Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah nu maha welas tur maha asih, teu pernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur, mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor ka junjunan urang sadaya, contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekal sunnah, ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana, teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, cadoleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarande ka Gusti murbehing alam. Muga-muga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Sabab nu ngaran hirup mah tong ngarep-ngarep urang diajen batur mun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Jadi jalma nu alus teh jalma nu bisa silih ajenan jeung batur. Naha cep ustad nyarita kitu sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur. Di mana aya ustad merek kieu? Nu ngaran ustad mah biasana ge udengna badag, gamisna ngangsar, sorbana ngagaplek, kurumuy kuring hampir mirip jeung ojek online. Tapi keun bae da eta mah sakadar bajuna. Da ari ngaran-ngaran ngalusan luar mah soal enteng, tah nu hese mah ngalusan hate. Ibu hayang geulis babari tinggal di wedak tinggal di lipstik, nu hese mah amis budi. Da teu saeutik wedakna kanel bibirna beureum tapi haseum beungeut. Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngaragangan karena akhlakna. Maka akhlak adalah sumberna hate, celik putih jeung celak herang, narima kaweningan galih tanpa pamrih, kodok kodar ti pangeran. Ayeuna lahiriah, ayeuna ibu awak ngahiji ngareneng nah ngareneng jeung hatena teuing. Da teu saeutik kajadian awak ngareneng hate teu ngareneng, bubar pangajian kadang-kadang mengomongkeun batur. Padahal eta teh bubar pangaosan, berarti awak ngareneng hate mah teu ngareneng. Bapak di masjid ngareneng kade ulah ngareneng awak nabungkul kudu bareng jeung hatena. Ngareneng awak soal babari tah nu hese mah ngareneng hate. Bubar ti masjid ngomongkeun salat batur. Tadi mah cenah urang salat jeung nu utek-utekan, berarti sapanjang salat si eta nempo si itu. Padahal nu ngaran hirup mah teu boga hak saeutik-eutik acan urang nempo kagoreng patutan batur. Sabab nu ngaran hirup mah kudu loba lalajo lain ku panon ieu tapi ku panon batin. Da panon ieu mah boga panyakit, dua panyakitna, hiji nunutan, kadua sare. Jelema nu nunutan cilaka gede mawa duit 111.000 nu rek diasupkeun nu 1.000, ai keur nunutan angka hiji katempo, angka 0 teu katempo, geblus kana koropak 100.000. Disigeng kode KM HD cenah mani infak, aing jug aing we teu sadar nu lapur 100. Balik ka imahna ditagih ku pamajikan, Pak mana keur beas ngahuleng harita keneh. Astagfirullahaladzim, kunaon bapak istighfar? Wah mah cilaka, sodakoh dianggap cilaka.
Aku naon sok ngomong ke emak, bapak terek ngasupkeun nu 100, nu 1000, ayeuna kan geblus nu 100. Kumaha ceuk pamajikan ngajeret teh harita keneh, ceuk aing ge eureun ka masjid teh. Narunutan kabeh. Teu. Kadua penyakit panon mah sare. Jelema nu sare leuwih bahaya. Datang ke masjid poe Jumaah ker kerek. Batur ngahotib sare, batur ngadoa sare, batur wiridan sare. Bubar ti masjid si eta bakal ngocobrot di luar masjid. Teu hayang cenah Jumaahan di Bojong Malaka. Naha ustad geus saresat kitu. Cing teh sia gagabah kadulur urang nyebut sesat. Wah, cenah teu sesat kumaha Jumaahan eueuh khotib, eueuh khutbah, eueuh wiridan acan poek di masjid nage. Taroskeun ka PDKM cing teu bener di dieu Jumaahan eueuh khotib, eueuh khutbah, wiridan, ceuk sahajang, ceuk si itu, tong dianggap naha molor ti barang datang. Maksud kuring sare di dieu lain sare panon ieu, sare panon batin. Jelema nu sare panon batinna beuntak kana kalakuan batur, nyaho kana kasalahan batur, akrab kana katebalegan batur, tapi poho kana kagoreng patutan diri sorangan saingga hirupna asa bener sorangan si eta. Kesel atuh da. Matak nu ngaran hirup ngaran-ngaran manusia mah keukeuh tengkutong nuding kasalahan batur. Ngaran ibu rumah sajelema urang jelema, ngaran-ngaran jelema mah sarua bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng ge osok. Kajian ustad sekalipun da lain malaikat. Sok ayeuna pan malaikat teh dikatuhu, setan dikenca, jelema di tengah. Matak bapak-bapak kadang-kadang jadi malaikat, kadang-kadang urang teh sok jadi setan. Keur jadi malaikat mah geuninnya ibu ka pamajikan teh mujina bebeakan moal aya nu panggelisna ratu keur aa. Keur jadi malaikat dredeg datang ka amek bagongnya ceuk urang. Mata kudu sadar manusia mah dua sifat anu beda wujudna tah manusia. Matak di dieu perluna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kudu nyalindung urang kabeh teh ka Gusti Allah tina panggodaan setan. Naha supaya malaikat nu digugu. Ustad osok bener osok salah mineng. Abis itu dia aya ustad urang balik karena awak sok we tanya awak sorangan tong nanya awak batur. Osok bener osok salah osok. Pelebah mana ustad salahna eueuh ceramah teh lain di dieu wungkul. Cikeneh bieu ti Purwakarta beuleung ka dieu beres ti dieu tuluy ka KBB Kabupaten Bandung Barat. Lamun nerangkeun tahajud teh popolotot ka batur mah tahajud yu toong ka Cimaung nu ngomong tahajud hees Pak. Nu paling era keur ustad naon ngomongkeun sodaqoh era innamal shadaqata lil fuqara sarodaqoh yen sodaqoh teh hiji mager rezeki nu geus aya, dua ngulem rezeki nu can aya, tong keung sangsara lantaran sodaqoh pan ibu teh kapangaruhan. Isuk yatim kabere, miskin katulungan, masjid kasumbang, tanya tanu ngomong sodako. Boro-boro isukan poe ieu ge kuring lain sodako, naon atuh ngadudut ladang sodako. Mana bukti sakedeung deui ceramah ngeusan, mungkin bakal aya nu ngudag ka abdi Pak. Bener Pak. Bakal aya nu ngudag punten Pak Ustad cenah ieu mah kagagelan sodakohna, deuk ditampa ku kuring ari butuh. Jadi dalil teh geuning keur batur Pak. Matak neme geuning ceuk pangatur laku pangjajab acara Al Mukarrom Bapak Ustad Nana Gerhana demi Allah urang teu ngaku Al Mukarrom. Da Al Mukarrom teh yang mulia, jelema nu mulia mah mere lain dibere Pak. Sedengkeun kuring posisi ayeuna teh disebut Al Mukarrom tapi geuning eta dibere lain mere. Matak sok keur bapak lah Al Mukarrom. Mata ulah genah teuing disebut batur, ulah ngeunah teuing dipuji batur, anguran rak pariksa awak sorangan nah geus pas eta urang dipuji batur anger jelema nu alus mah eueuh pujieun saeutik-eutik acan. Naha apan maca Quran teh kudu nepi ka tamat. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Gusti Allah. Jadi jelema ieu teh bakal nolak dipuji batur, bakal nolak disanjung batur, bakal nolak dipuja batur. Da sagala puji mah Gusti Allah anu boga lain kuring. Naon pujieunna na kuring? Teu arari teuing. Bapak Ustad nana mah sae lain kuring nu sae, ibu teu apal bututna.
Bapak Ustadna nama jujur, lain kuring jujur, ibu teu apal bohongna. Matak jelema mah entong sesebutan, tos we jempe. Ibarat ibu boga salaki, kasalaki anu 2 bulan teh gini. Nepi ka nyebut teh alhamdulillah caroge abdi mah jujur beak teh karep. Tungguan 2 tahun jujur leungit gedebul datang. Jelema teu cicing dina darajat nu sarua. Matak ayeuna ibu daek tong asa daek. Bapak bisa tong asa bisa, kuring mampu tong asa mampu. Naon sababna? Aya Allah nu ngadaekeun, aya Allah nu ngamampuhkeun, aya Allah nu ngabisakeun. Matak jelema kudu syukur dina daekna, ajak jelema kedul, lain geus daek nepak dada asa aing pangdaekna, rahmat Allah leungit sombong datang, matak cilaka jelema ku daekna lain ku kedulna. Well tah. Sandil atuh da. Tapi kan bener Pak, kuring bisa, aya Allah nu ngabisakeun. Berarti tugas kuring teh bersyukur ku bisana geura oncoran jelema nu eueuh pangabisa. Tapi pada kenyataan urang geus pinter sok ngaledek jelema bodoh, leungit rahmat Allah datang sombongna, maka teu saeutik jelema cilaka lain ku bodona tapi ku pinterna loba nyalahkeun teuing batur. Well. Bisa dibisakeun, alus dialuskeun, mampu dimampukeun, daek oge didaekeun. Ya kuring bisa dibisakeun. Cabut ku Allah rahmatna bisa naon ana gerhana Pak. Bapak daek didaekeun, cabut ku Allah kadaekna bisa naon Bapak. Jelema teh sarua, bener salah daek kedul alus goreng. Sarua. Tah lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Habis si pincu kudu beres paniatan. Ceuk ibu neangan ilmu. Tong ngajugjug anu jauh entong neang anu anggang, tong nyiduh ka langit bisi lamokot kana diri, komo ngalamun ngajul bentang ku asiwung da sidik moal nepi. Geuning eta ilmu teh geus aya di ibu. Asli. Tanyakeun ka Pak Ustad nu deukeut, al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya, nah geus kaoncoran urang ku ilmu urang, jawabanana acan. Kabeh nu hadir dieu arapal ilmu tahajud, geuning unggal peuting hees wae. Kabeh arapal ilmu sodako, tapi naha Pak, yatim miskin diarantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur, jeung tatangga tong pasea, boro-boro marakyat ustad ge pasea wae. Cek ibu neangan ilmu nu mana ieu teh? Cek bapak neangan ilmu nu mana? Eta nu kitu wae teu kaamalkeun. Heeh nya. Cicing pan dibawa ka dieu kabeh geus sadar jelema. Bapak kuring ibunya ilmu sodaqoh. Geuning itu yatim diantep, miskin diantep, caritana deuk nyingeurepan bulan Ramadan, malahan ditemaan bunga mangih mungah. Bunga we keur nu beunghar. Dan nu beunghar mah boro-boro Ramadan atau Idul Fitri geus dipikiran ti ayeuna, lain bab puasana, bab bajuna. Ngararaku kayaknya. Si miskin mah Pak, ayeuna teh keur ceurik. Hayang nyogemakeun anak Idul Fitri, duit di mana? Pagawean teu boga, beas 400.000 sakarung, sedengkeun anak hampura loba kahayang dina bulan Ramadan. Maka urang lamun bener bungah mapag Ramadan, bungahkeun tu si miskin jeung si yatim, maka ibadah ibu sampurna bulan Ramadan. Aduh, maruk ari ilmu urang geus ngoncoran urang acan. Kabeh ge ilmu mah apal lah, salat tepat waktu, geuning kanyataan mah subuh kaberangan. Lohor ka asaran, asar ka magriban, magrib ka isaan, komo isa der ka heesan. Paingan ilmu urang teh jadi oncor keur batur, jujur keur awak sorangan ge cantang tuh jadi oncor. Komo nu sok parasea ku ilmu, poek we jeung poek hirup teh. Well. Di mana atuh sumber ilmu? Sumber ilmu mah enteng, Pak. Dina kakosongan hate. Jelema nu kosong hate, di dinya ilmu bakal terjadi. Lain ladang diajar-ajar teuing, lain ladang masantren teuing, lain ladang sakola-sakola teuing. Lamun bener ilmu ladang masantren, Nabi Muhammad di mana masantrenna?
Lamun bener sakola ladang luhurku, lamun bener sakola ladang kuliah, di mana Nabi kuliahna? Matakna tong sok ieu teuing peda sakola luhur melak cangkeng dina kelek ku sombong ge geus leungit elmuna. Genah ieu ceramah ungut-ungutan ngalarti kabeh. Well. Dasar ibu-ibu korban TikTok. Lamun bener ilmu ladang masantren, di mana Nabi Muhammad masantrena? Da cekuring mah ilmu mah babari dina kosongna hate. Lamun jelema kosong hate boro-boro tinu alus tinu goreng jadi ilmu. Dredeg pasea tatangga jadi ilmu keur ibu, ngarah ibu teu pasea jeung salaki. Kunaon ibu teu pasea gandeng tatangga ge pasea teh geuning. Ieu mau ari batur diomongkeun pasea, ai isuk ibu nu pasea sarwana hirup kitu teh. Da ibu ge bisa balik rumah tangga teh lantaran lalajo batur pasea wae. Ceuk ibu teh Pak urang meulah jiga si itu kuat gandeng haben pasea. Heueuh mah anehnya, tapi anehnya Mbak naon? Pasea tapi loba anakna. Kumaha ceuk ibu? Nya jeung anakna teh harasem beungeut. Kumaha ceuk bapana? Heueuh meureun nyieunna pabaheud-baheud. Jadi ilmu. Ternyata benerna bapak, benerna ibu, benerna kuring. Jujur enteungna mah tah nu salah. Matak nu ngaran hirup entong ngewa kanu salah teh di dinya aya enteung keur urang hirup bener. Justru lamun batur salah diomongkeun ku urang artina urang ancrub karena kasalahan batur. Apan dosa ngagibah teh teh lain. Ieu batur salah diomongkeun atuh sarua darorakana. Ayeuna yeuh nu teu pangajian jeung nu pangajian, nu osok pangaosan tong ngomongkeun nu tara. Bari maranehanana teh nu sok kitu teh deui. Lamun batur tara pangaosan tong sok diomongkeun. Sabab hareupeun Allah mah lain katempo ingkigna, lain katempo gaya bagjubahna, lain katempo di jilbabna, aya ibadah nu ku Allah dipikaresep ti dirina, Allah ridho surga jaminanana. Iya orang nu datang ka dieu wallahu alam Allah ridho Pak. Baju geus warna-warni atuh. Cicing tiung ti lohor mani atuh. Wedak lipstik teuing izin teuing henteu ti salaki ge wallahu alam. Nu teu datang ka dieu mah keur masak, keur nyangu, keur nyamel. Salaki sumping bapana hampura abdi teu pangaosan. Naha pan abdi teu acan izin ti bapa soleh tah. Ieu nu datang izin heula henteu. Baralik ka ditu ah. Hiji tah. Dua. Pak, urang tuang we da emak ge teu acan neda, tekul barang dahar. Ibadah Pak. Ibu nu datang ka dieu can nyangu, can masak. Lila pangaosan meureun nepi kana setengah genepan. Lalaki mah ibu keur pepelengkingan dina kursi ayeuna teh. Lila teuing pamajikan ka mana nya pangaosan tuh heubeul. Lol datang teh amarahna datang teh mana heula? Pangaosan. Heubeul teuing nya bae we atuh. Naon maneh deuk murtad nyarek kana pangaosan? Aneh. Coba itu cek anu henteu pangaosan. Pak cenah si itu pangaosan. Makna ibadah nu sebenarnya di mana atuh Pak? Matak entong sok ieu teuing ibadah bisa batal ku urang kan. Jalma nu kosong hatena bakal gampang dicician. Tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu, ngedenge wujud bentuk jirim jenis kieu hate malang eah-eahan. Ceramah kitu aing ge bisa. Atuh naha mah kejeung nitah urang, lain ku babatok sia tadi keneh. Da jelema mah sabenerna kudu ngarasa kosong Pak. Lamun jelema ngarasa kosong jujur elmuna bakal dipake ngahargaan batur, lain elmuna dipake ngaledek batur. Apan jelema nu leuwih luhur ilmu teh bakal sadar kana bodona nyaho surga tapi urang teu lempang kana pi surgaeun. Nyaho tahajud geuning saminggu ukur sakali ge teuing. Apal Quran teh oncor di alam akhirat geuning ngadon Facebookan.
Pereus lur teh ari heueuh atuh. Kalau kau hadis Nabi dijentrekeun Quran teh oncor ke di akhirat. Sajam-sajam teh kana HP nepi ka belel bolotot teh. Coba kana Quran diberi Yasin 5 menit. Heuai. Bener ya. Tong coba-coba nyalahkeun batur. Awak kurang teh sabenerna omeaneun. Tong coba-coba nyaritakeun salah batur. Awak kurang teh omeaneun. Tah kitu. Sadel atuh da. Komo lamun pangajian karena saragam. Nah teu karunya ka masyarakat anu teu kabedag saragam. Ibu-ibu ngagugu ka ustad tapi jarang ngagugu ka salaki. Cek ustad teh wayahna Senin bodos kabeh. Salasa hejo kabeh. Rebo beureum kabeh. Kamis ungu kabeh. Nepi ka Sabtu gunta ganti baju, salaki nu bakal nyarek pertama pangaosan. Mah, riren ngaos teh jangar anjir kana sirah. Bari ieu mah sakadar baju, Pak. Baju mah kumaha nu make jeung kumaha nu meuli. Heeh nya. Nah tuh nana gerhana make baju biasa, celana biasa, ngomong biasa. Pan kuring manusia biasa, lain manusia luar biasa. Ya. Sok ku Bapak emot, lancingan biasa, baju biasa, ngomong biasa. Sabab sadar kuring jelema biasa, lain jelema luar biasa. Anu datang ka dieu teu kudu diugung-ugung, datang ka dieu teu kudu disanjung-sanjung, datang ka dieu teu kudu puja-puja. Jelema nu muja jeung nu muji ngusrukeun awak kuring sabenerna kana jurang kahinaan. Nah, alhamdulillah puji manu Allah lain nu kuring. Well ta. Sadel atuh da. Ulah dapon maneh ka ustad. Ceuk saha ustad teh ceuk saha? Ceuk Allah lain, ceuk manusia. Ustad nana gerhana teu kabita. Disebut Kiai Haji teu kabita. Disebut Al Mukarram teu kabita. Disebut ustad teu kabita. Bahkan hampura nu jaradi ustad kudu era. Lamun urang disebut kiai, ustad, ulama, nah teu sadar yen eta perkara teh disebut warasatul anbiya, pewarisna para nabi. Geus ngawariskeun naon nabi ka urang? Nabi bager, geuning urang mah pedit. Nabi beres ceramah di bahanan doma di jalan aya nu menta, ya Rasul naon eta? Doma keur abdi we ya Rasul. Kumaha ceuk Nabi? Heuh rezeki maneh milik kuring bahanan ayeuna pegat di jalan dibikeun moal. Alus ieu teh pangajian teh bersih hate na suudon wae teuing. Parah ieu hatena amit-amit parah banget ih. Suudona beak. Paingan batur teu kabitaeun ku pangajian urangnya eta bieu ditanya juk suudon. Hah. Hiji eta geus dosa. Nabi teh ngawariskeun bager. Mana bukti Nabi bager? Lol aya tatangga ya Rasulullah aya korma dipetik dibikeun. Ya Rasulullah aya lauk disair dibikeun. Eta warisan Nabi teh. Mangga pikiranku masing-masing. Andai kata tatangga ngaliwat aya buah geuning. Mang, aya buah. Jawaban bapak naon harita keneh? Can asak. Eta ustad teh eta ustad teh. Mang atuh menta mang, mengke can asak. Ngeus asak ku sabab inget kana nu menta dibungkus ku keresek warna hideung. Mang gede geus asap deuk dijual. Leungit hiji RT didatangkeun, RW disumpikeun, RT RW hampura kade jaga lemur urang aya budak bolonyos. Nabi mah satiap perkara nu diomongkeun ku batur dibikeun. Mana warasatul anbiya teh?
matak era disebut Ustad Gubatur Kiai Gubatur teh sabab kuring lain hate nabi, kuring mah hatena nana gerhana anggang jauh tanah kalangitna. Cek ibu teh Pak Ustad eta gaduh jam pan nabi mah setiap nu diomongkeun pasti dibikeun ieu jam dibikeun moal dua tah mending baralik ka itu ku saruudona tadi nama pada KM rek dibikeun gitu Pak anggap we ieu teh hasil mupakat kabeh anggap ieu teh musyawarah dibikeun moal loba ngajaurnya moal nyebutkeun moal nya akhirna moal dibikeun berdasarkan keputusan musyawarah bisa we paingan Allah teu mere milik da ibu curiga wae ka Gusti Allah paingan kuring teu mikeun ieu jam hoream dibikeun ge geus disuudonan teu sudi najis aya banyak urang kitu hatena teh bararesih mana warasatul anbiya teh mana nabi ti imah dibawa ke jamaah mana bukti Nabi Muhammad bumina 5 kagenep sagajlengan Pak 5 kagenep tapi kurbana 60 onta dina sataun cek saha Nabi sangsara cek saha nu sangsara mah moal bisa kurban 60 onta atuh mang ngan Nabi mah bumi na katempo sangsara sehingga lamun gugah kulem ngagaralang urut tapakorma Abu Bakar Umar nangkep ka Rasul ya Rasul anjeun teh ngadamel istana ge sanggup jeung mampu nah teu kabita jika batu raja-raja nyarieun istana nabi walaranana istana akhirat lebih mulia batan istana dunia naon ya Rasul eta istana akhirat Baitullah bumina Allah masjid Abu Bakar matak zaman nabi agrengna masjid tapi bumi nabi bututna bebeakan zaman ayeuna percaya teu saeutik sugan percaya henteu andai kata imah bapak butut masjid bapak butut boga duit 500 juta dek milih nyeun imah dek milih nyeun masjid tuh Pak lamun urang boga duit 500 juta imah butut masjid butut mana nu rek pangheulana dijieun dek imah dek masjid sepakat eta kitu maneh gerhana sia eta kitu maneh gerhana abdi nah ari ibu abdi Ustad piraku nya abdi ge sarua we imah atuh kumaha nyieun masjid maka jeung kumaha urang enceleng di jalan nabi ngagungkeun Islam sadar teu sadar poe ayeuna urang muragkeun darajat Islam sok kudu ditarima nyata tuh. Nabi kurban 60 onta Ustad nana mah kurban hiji sapi kutujuhan bari begung deh tadi mangkaneng ka di akhirat cenah deuk ditumpakan bayangkeun ku bapak sapi begung ditumpakan kutujuhan rumang ieung atuh matak abdi isin disebut Ustad Kiai ajangan isin demi Allah isin mending hade biasa-biasa aya nu nyebut akang kang gerhana oke ayinana oke genah teh Pak katimbang disebut Ustad nana asa can kurup jeung kalakuan anjir nya ari bapak hayang disebut Ustad mah pek keur bapak tadi ge pan al mukarram nu disebut al mukarram mah jelema nu mere lain nu dibere jadi lamun di dieu nu disebut al mukarram saha PDKM Pak RW ieu reng-rengan majelis NU ieu patayat ta eta al mukarramah lain ieu jadi urang sok pahili nya aya ka ustad al mukarram bapak ustad nana gerhana sing atuh artian sing taliti eta al mukarram teh keur saha disebut al mukarram teh juga hulang abdi bieu teh nama ge jeung hulang duh cing teh euy al mukarram salat subuh ge tadi kabeurangan Pak aduh eta al mukarram andai kata bapak disebut al mukarram jug bangga diri artinya bapak teu sadar kana kasalahan andai kata urang disebut kiai haji jug rada bangga buka kang irung tara sadar kana kasalahan apakah gelar itu cukup keur urang teu
bener maju ya ceramah asup kena hatena bener salah osok daek kedul osok matak jelema nu kosong hatena boro-boro ti kiai boro-boro ti santri boro-boro ti ajengan boro-boro ti ustad jelema nu kosong hate anjing sekalipun asal kosong hate bakal jadi oncor ilmu pikeun kahirupan manusia sakadang anjing tak kuring mah di lembur aya anjing tara dicarekan oh lentong punten sintepun guru ka anjing cek tetangga teh aduh cenah euy ajaran sesat cing teh naha manya guruna anjing kali-kali mah guru we ka anjing palebah mana urang kudu guru ka anjing sanajisna baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur bener pan Pak paingan atau paingan bapana ustad anakna ustad naha bibir dekoncar teuing nyarekan anak batur ngagelo-gelo anak batur ngabaung-baung anak batur sing sadar Pak urang ge boga anak nu dibaung-baung ku batur moal ngeunah akhirna batur cager anak urang leuwih edan batan anak batur well tah namaruk lain ayat eta nu dicaritakeun ku kuring naon cing kami cek Allah moal waka ngamautan hiji jelema nu sok nganyerikeun hate batur samemeh kanyeri nepi kana dirina well jarang nu kitu kapikiran teh jarang urang memikirana tahajud we unggal peuting duha unggal poe maca Quran nepi ka tamat legeng we lain bab etana atuh arek dibuktikan. Oke, Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu sholawat dibaca apa hafalan cantang tuh jadi amalan juga gak karek ngomong gitu ibu juga sadar hafalan cantang tuh jadi amalan sholawat raoseun nikmat genah lain didinya Pak tempatna eta mah hafalan ini bikin sallallahu ala engke ibu di imah amalkeun bakal diuji salaki sare beas beak budak ngamuk wadah kumaheun seseuheun ngaweled listrik nit-nitan aya keneh raosna ucapan bacaan sholawat mangga mangga sing saladar nu aya ge di masjid raoseun maca sholawat sallallahu ala Muhammad raoseun di masjid dibere kasus kitu well langsung ngagedi ka imah mukakeun panto wadah kumaheun seseuheun ngaweled budak mijah eta na kursi kerek bapak bari calangak nempo listrik nit-nitan kompor teu hurung hayang dahar dibuka boboko beak sanguna aya keneh teu nu bieu moal teu kieu da urang mah yakin cing atunya peperihun aing ka masjid cing atuh nu di imah mah nyangu-nyangu mending ngajarengkelkeun pisan aing berarti maca sholawat teh karek bacaan karek hafalan can jadi amalan maruk teu berat ari ibu agama abot lur teu sagampang nu diomongkeun Bapak ibu wiridan enteng teuing
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Karek bahan hafalan can jadi amalan. Subhanallah maha suci Gusti Allah, amalkeun piceun panyakit raraged hate sirik pidik jail kaniya istren panastren dudupak rurumpak tekaupan cegukan punungan panas paranan kakara bener. Subhanallah maha suci Gusti Allah berarti ngajarkeun sucina hate. Bibir subhanallah batur nyen gedong nyeri hulu. Bibir subhanallah batur meuli sawah ratug angen. Bibir subhanallah batur meuli mobil panas tiris. Bibir subhanallah batur meuli motor paeh. Di mana subhanallah? Ayo diajar berpikir supaya orang teu ngarasa sok soleh ku ngomong, supaya orang ngarasa teu sok soleh ku karek bisa. Sabenerna dituntut jelema bisa ku amalna. Bener. Aduh. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, berarti ujub ria tong araya geuning urang mah alhamdulillah. Lamun barang bere kamiskin kudu we dipoto. Jepret foto langsung nyeun status make alhamdulillah parantos santunan bari nu miskin aya ngawiwirang batur lur duit lapur amal lain. Nah Allah teu butuh perkara amal anu hayang dipikanya ku batur, tapi Allah butuh amal cukup Allah jeung urangna nu apalna. Well tah matak sing baraleg alhamdulillah atuh. Lain ya marek tahajud OTW tahajud sakedeng deui taraweh karek ge 2 poe mu kena anyar digebreg-gebreg. Japret foto alhamdulillah taraweh kedua lancar, katilu kaopat les we eueuh ti masjid sia teh. Aya naon di dinya Pak? Aya unsur hate hayang katangar batur, dek ibadah bebeakan, dek tahajud unggal peuting, hasilna ukur ujub jeung ria, hampura Allah nolak sapajodoga. Abotnya tasawuf teh abotnya. Abot. Matak boro-boro nyalahkeun batur, lur awak sorangan ge omeaneun. Komo Allahu Akbar, aduh Allahu Akbar Allah nu maha agung, berarti nu agung teh Gusti. Nah atuh urang nepi ka ngarasa agung ku daek, ngarasa agung ku pangabisa, ngarasa agung ku pinter, dada dikieukeun. Aya naon hate urang lur? Nepi ka boga kongkorong rada dongko. Lamun nyampeur pangajian ngagibrig-gibrig, hayu naos. Aya naon lur, aya naon? Aya naon lur? Lamun uih pangajian ditanya ka batur, ditanya ku batur nepi ka duh eta ngajendrekeunana ti marana ngaos atuh. Aya naon ieu hate? Caritana nu dibaca Allahu Akbar, paingan batur geuleuh, paingan batur rujit, paingan batur cua, lain geuleuh kana subhanana, lain geuleuh kana alhamdulillah, lain geuleuh kana Allahu Akbarna, tapi urang teu cumpon teu kurup kana akhlakna. Well aduh bae greget atuh da matakna Pak nu ngaran jelema hade mah jelema nu teu hayang katempo-katempo acan, teu hayangan katempo-katempo acan, jeung teu meunang ibu ngomongkeun ibadah urang ka batur. Nah da moal dicatat ku batur moal nu nyatet ibadah ibu adalah malaikat, nu nyatet ibadah kuring adalah malaikat, teu butuh diomong-omong ka batur. Inilah mukhlisina lahudin, ikhlas ngajalankeun agama teh eta. Kuring datang ka dieu, ieu alhamdulillah diajar, lain ikhlas diajar. Pan kudu nama ditanya heula, ti mana tadi Pak Ustad? Ti Purwakarta Jatiluhur. Terus ayeuna ka mana? Nya ka dieu. Heg tanya, tos tuang teu acan. Pan jawaban cekuring teh teu acan, Bapak bujeng-bujeng tuang, pan rusuh. Di ditu teh setengah 3 beres, bari panitia di dieu geus ngarurusuh. Tabu sabaraha can duwi ka dieu. Teu bisa nangtungkeun takdir, Pak abdi. Teuing situ mah engke we.
Ari ongkoh urang teh dirurusuh ditungguan ari nu ngajemput di ditu urang geus di dieu geura sok nya anjuk tanyakeun ka nu ngajemput di jalan urang geus di dieu Pak Ustadna cenah teu aya nah da bayanganana atuh nu ngaran ustad teh kan jubah udeng gamis kurumuy kuring pugu dianggap sambutan RT atuh komo di belah ditu mah jeung anu nanyakeun bade ka mana cenah jang pangaosan jeung teh Bu kalem we cenah da ustad lagi bakal telat si eta ka urang nyebutkeun bakal telat la ilaha illallah kalah we baligo di pangpang ai pas aslina yai disanggana duder Herlino urang ya maka iblis teh pernah ngomong ka Gusti Allah, Gusti kusabab anjeun ngutuk kami, kusabab anjeun nyiksa kami, kusabab anjeun mung di deketan deui ku kami, wayahna kami rek ngagoda umat Muhammad. Cek Allah jum daekeun maka goda. Saha nu digoda? Hiji jelema iman, bandungan ku Bapa poe ayeuna iman urang kadang-kadang ngapir-ngapir batur murtad-murtad batur. Padahal iman urang jaga ku urang eker urang aping ku urang lain dipake ngapir-ngapir batur bro. Dua saha deui nu digoda ku anjeun iblis jelema nu berilmu teu saeutik poe ayeuna jelema nu berilmu leungit amalna ceramah wae dihargakeun ku duit wani sakitu jam sakieu juta sakitu juta hambura teu main kikituan teu main demi Allah kudu ngarasa gablek pikir jeung kaera atuh ilmu nu Allah awak nu Allah sehat nu Allah sora nu Allah kuring beres dibawa deui ku kuring teu diteuneun di dieu bener teu Pak mata mun aya WA Pak Ustad kedah sabaraha cenah abdi maharna hah mangga Bapak nu ngayakeun Bapak anu ngarencana Bapak oge anu berdasar ridona Bapak tong nanya ka urang mah teu nyaho heusugan atuh Pak Ustad aya kahayang teu sabab jelema nu gede kahayang mah jujur Pak dina teu kacungkunan bakal stres itu dewan jadi garelo anu kamari geuning ngolo ka ibu beas 2 kilo duit 100.000 minyak saparapat ari rakyat geuninnya dibere nu kitu teh atoh geuning sok ieu tenang cenah tenang ke mah teu apaleun pas pencoblosan 5 kotak surana ge akhirna bingung saha cenah nu mere teh poho deui kurumuy foto si komeng nada geblus kadinya atuh akhirna si itu hartana beak sawahna beak ku pamajikan di TJ ayeuna teh di rumah sakit Cisarua Bu make kolor-kolor partai kaluhurna kaluhur baligo kitu we ngurilingan rumah sakit coblos cing teh kunaon Bu dokter si eta stres nah stres sawah beak harta beak dipage nyogok sora rakyat ternyata rakyat poho deui kanu geblus kasih komeng kunaon make jeung stres bongan hayang kahartos kunaon make jeung stres bongan hayang sedengkeun takdir teu bisa dibawa ku kahayang teu bisa ditolak ku kamu Pak kuring viral demi Allah tah aya kamera sok umumkeun kan itu kuring viral demi Allah teu hayang geuning viral teu nolak mu artina naon tah takdirna kahartos jelema nu hayang viral mah pasti lagi iklan urang mah teu hararaya make jeung kudu iklan riweuh-riweuh teu arari tapi viral geuning teu nolak mu berarti kuring teh sakadar jelema nu keur ngajalankeun setiap masa ada orangnya setiap orang ada masanya mungkin poe ieu bulan ieu tahun ieu viral bagian kuring tahun hareup bisa wae Bapak pecahkan viral teh Pak bisi teu percaya jelema nu viral maruk ngeunah sangsara paleuma mana sangsarana beger ge hese naha apan loba jelema nu nempo jeung nu wawuh
andai kata kuring ngabonceng awewe jugu jeruda, aduh Ustaz Nana ngabonceng awewe. Coba lamun Pak RW ameng ka Pangalengan ngabonceng awewe moal jiga kuring kasiksa na Pak. Matak aman we Pak RW. Tapi kuring teu aman-aman dina hirup. Benernya. Matak hirup biasa-biasa. Hajat kunaon sok lieur ku ngarepkeun ka hayang. Dah hajat mah ukur 5 butuhna ge panganten lalaki, panganten awewe, wali, saksi, ijab kabul beres. Oh, hayang nebuh hayang golek pek bae. Hayang dangdut pek bae. 100 juta sapeting beak. Nah, bubar hajat sapoe geus ngahuleng di masjid. Cing teh, bah kunaon? Kieu cenah takdir teh Cep. Ai CF 150, ai menangan 35. Di mana cenah Cep mayar hutang? Kumaha cek kuring lebok ka hayang tah. Matak Allah moal mungkin nakdirkeun jelema salah. Allah moal mungkin nakdirkeun jelema cilaka. Cilaka mah sebenarnya ka hayang diri tah. Jejeg. Ka cilaka mah sebenarnya ka hayang diri. Asli ya. Nah, ada Allah mengentengkeun salat teu mayar. Ya, aya salat mayar. Wah, pangaosan kieu be aja teu mahal-mahal banget. Asli Pak. Tapi naha urang teu nepi ka hese. Tah balik kana hate masing-masing. Aya panyakit na jero hate. Panyakit naon? Gampang narima salah, hese narima bener. Tibareto teh Pak urang teh panyakit eta teh digugulungna teh. Gampang narima salah, hese narima bener. Ka ibu-ibu mangga urang pangaosan kewe kalemnya hese. Aya teu nu nabeuh dangdut diumumkeun? Allah. Tapi aneh hideng na bebeakan. Can ger oge jeung kieu di jalan. Aduh, can ger eta teh Pak. Ngeus ger. Nah, ada teh era-era salaki ngaliwat naung jagong, si eta tiktokan. Hate gampang narima salah, hese narima bener. Bener Pak. Ieu nu kudu urang diomean hate teh eta. Mata sakedeung deui Ramadan datang, kuncina adalah hate. Nah, nalika Nabi Muhammad Isra Mi'raj tepung jeung Allah, malaikat gogodeg nya malaikat protes ka Nabi, ya Rasulullah kami rek ngadoa anjeun aminan. Tah cicing nu ngadoa malaikat, nu ngaaminan Nabi Muhammad geus tangtu diijabahna. Nu ngadoa kuring, nu amin Pak RW entong keung moal diijabah. Nah, sabab Nabi mah malaikat wae nepi ka keung ku Nabi. Diutus ku Allah, hei malaikat pencabut nyawa, turun ka dunya geura cabut nyawana Nabiullah Muhammad. Ngadeg-deg Pak. Can panggih malaikat geus ngadeg-deg. Nah, inggis ku bisi rempan ku buah sieun salah nyabut nyawa Kangjeng Nabi. Nepi ka dikawal eta malaikat ku opatan, breng ka dunya ngawarangkong, ya Rasul assalamualaikum. Waalaikumsalam aya naon? Kami dipiwarang nyabut nyawa salira poe ayeuna ridho teu? Kumaha ceuk Nabi? Pek bae, kami geus teu kuat rindu sono ka Allah taala. Nabi tayana bapak biheung diajak ngawangkong heula geus aya nyabut ayeuna keneh oge atuh. Moal mungkin malaikat turun ka dieu sugan ka ibu ka dieu biheung. Nah, jawabanana geus pasti salah. Nabi ditanya, ya Rasul, wios lamun ku kami dicabut nyawa ayeuna. Ceuk Nabi, pek kami rindu ka Allah. Kunaon make jeung rindu? Nabi rindu surgana, Nabi rindu rahmatna, Nabi rindu barokahna. Sabab Nabi teu carekeun di alam dunia. Urang mah ku sabab carekeun rindu ka akhirat. Nu kabayang teh dosa jeung dosa. Bener? Matak malaikat geus moal hayang nanya, ayeuna geus gregeteun hayang nyabutan. Ya asli. Jeung lamun kuring ditanya ku malaikat, gerhana poe ayeuna rek dicabut nyawa. Atuh malaikat cicing heula. Betah keneh kalem ah. RW we heula ceuk abdi teh moal teh kitu tah. Malaikat lamun ngawangkong jeung abdi RW we heula RW. Naon alasanna geus kolot urang mah ngora keneh atuh. Matak malaikat teu mungkin ngawangkong jeung urang. Jawabanana geus apaleun urang mah hubu dunia.
betah teuing di dunia poho nepi ka akhirat. Aya nabi mah sono ka akhirat geus teu betah di alam dunia betah ridho nabi. Nah hama kejeung kitu apa nabi teh orang akhirat dipurageun di dunia diutuskeun ngadidik manusia geus mah beres pendidikan nabi sono balik di ka akhirat ari urang kahartos tuh Pak kuring orang Cimaung sebetah-betahna di dieu keukeuh hate ngait ka Cimaung hayang gara balik. Ibu orang akhirat cicing di dunia disebut mumara hoyong geura uih teh ka akhirat kunaon hah tong betah teuing di dieu teh tong betah teuing aruih kan keren ya keren matak lalakon kahirupan tah nabi nu ngaaminan malaikat nu si doana tilu ya Allah cek malaikat teh tolak saumna tolak salatna tolak ibadahna sakabeh manusia sapanjang aya anak nu goreng patut ka indung bapana hiji dua ya Allah tolak saumna tolak salatna tolak kabeh ibadahna sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Tenang Mbak Bunga keur Bapak bisi ibu deu kasindiran leuwih hade tuh panto masjid muka keneh bisi rek kasindiran bisi rek kabur ka ditu bisi rek balik jalan ditu pek daripada engke diterangkeun nyeri hate pamajikan goreng patut ka salaki. Tilu saum ditolak ibadah ditolak kabeh sapanjang dulur goreng jeung dulurna. Catat matak sakedeung deui Ramadan datang ieu teh mapag Ramadan hampura ka indung bapa nu pertama ka salaki nu kadua tilu ka dulur lain ka batur ieu teh nu hadir di dieu teh hampura nu hadir di dieu kabeh ieu teh jelema bardegong gitu. Mun aya nu kasieun berarti sugudon. Punten banyak. Ieu bapak-bapak anu ngarange acuk. Ieu ge ibu sarua bedegong. Di mana letak bedegongna urang? Cicing ulah bakal ngarasa bager. Ibu bakal ungeuk. Ibu ngalaman umur 5 tahun. Ibu ngalaman umur 3 tahun. Ibu ngalaman ABG 17 tahun. Saha ibu waktu harita? Bedegong. Ibu ngalaman umur 6 tahun dititah ku kolotin nyai ka dieu menyeri cangkeng pang mencetankeun kumaha jawaban ibu harita ka kolot nya bedegong cek nyai pang mencetankeun sirah marada jalangar kumaha jawaban ibu harita ka kolot bukti Pak heueureun bapak ge sami mata kula waka jugi dok disebut bedegong anjir ustad ragelo ka aing nyebut bedegong da sok baik bapak mah atuh lalakon ka tukang saha ibu nalika keur beger nu lalaj nu bobogohan di nu poek keur lalaju calung teh saha tah saha tah nu bobogohan keur lalaju layar tancleb jeung saha nu dicareku indung ngadon ngalawan teh nyao panana aja teuing bapaeun saha beula nu nolol tina janela dipeletok ku hancip teh saha tah ulah aya nu ungeuk lamun nu ungeuk juga panggih ku abdi ieu teh pertanyaan psikologis Pak kejiwaan nalika cek kuring saha anu baheula bobogohan nu poek jung ngaku eta berarti teh saha baheula nu nolol tina janela rana rek dipeletok ku hancip kuat euy kudu kieu sanajan rumasa ulah kigituan engke jadi kapangi entong saha ibu anu dititah ku kolot ngadon ulin teh urang teh posisi pernah ngalaman di dinya mata hampura mun ku kuring disebut manusia bedegong kadua sombong nyeri hati ieu ceramah nya bedegong nya sombong arek dibuktikan sombongna urang sok
Nabi Muhammad itu tawadu, surga geus dibikeun tahajudna unggal peuting, surga geus diasong-asong duhaana unggal poe, surga geus dibikeun ka anjeunna maca Quran nepi ka tamat sabulan, surga dibikeun ka anjeunna ka masjid leukat. Coba urang, surga nu mana nu geus ditawarkeun ka bapak tapi tahajud mumul, duha henteu, maca Quran boro-boro, ka masjid langka, leres. Naon maknana lamun lain jelema sombong, Pak. Well. Alah euy. Lamun ku batur ditepikeun nyeri hate disebut baung, disebut sombong. Tapi kan ai ku ngarti mah henteu jadi ungeuknya. Heuh, bener can dipikir-pikir. Matak cikuring ge bororang ngomean awak batur, awak urang ge omeaneun lur. Tina subhana wae kotor hate anger, tina alhamdulillah asa kapuji anger, tina Allahu akbar sombong anger. Atuh naon nyaruk dibawa ke urang ke akhirat keur nyalametkeun awak urang? Komo dibawa kana Ramadan, alah ampura. Cicing ya. Ibu ngarasakeun ayeuna nalika anak dititah teu ngagugu, kumaha perasaan ibu? Kesel. Ibu mikir kolot urang ge baheula kesel nalika ibu teu ngagugu. Artina budak tengah gugu dititah ibu supaya ibu sadar kolot urang nu geus eueuh ngarasakeun keselna ku awak ibu. Ceuk Allah teh boro-boro di akhirat hisaban di dunya ku kami di kontanan pikeun jelema nu gareng patut kalakuan ka kolotna. Baheula urang minta duit ka kolot, kolot teu mere lantaran teu boga. Suatu saat ibu hayang mere duit ka kolot ayeuna tapi kolotna geus eueuh di dinya nyerina hate ibu. Kahartos baheula kolot nepi ka barang tuangna meneurikeun maneh deungeunana dibikeun ka anak lamun lauk disiksik bagi dua, lamun pepetek bagi dua, endog bagi dua lantaran budak nangan dua. Coba indung bapa ukur lalajo beres aya urutna ku indung dituangna, artina kolot siap sesa anak Pak sabenerna. Matak doraka pang gede-gedena lain judi lain mabok, sabenerna doraka pang badagna nganyeri hatekeun indung jeung bapa urang. Naon hartina puasa, naon hartina zakat, naon hartina umroh, naon hartina diugung-ugung batur lamun kolot urang nyuruluk cai panona lantaran kalakuan nu ngaran anakna. Ramadan sagedeung deui. Ayeuna urang baju warna-warni aralus, kolot masa potong gitu kabeuli. Ayeuna urang cicing di imah anu gararede jeung garadong, kolot mah jujur nyak celakan tina kenteng ge eueuh nu mang menerkeun. Ayeuna urang dahar ngarareunah, kolot mah beas keur mahal kieu pusingna 7 keliling, iraha urang deuk balik nyugemakeun kanu jadi kolot urang. Lamun henteu kitu, naon hartina puasa isukan, naon hartina sedekah, naon hartina jariah, naon hartina jabatan, sabab surga lain disimpen di dinya, tapi surga al jannatu tahta alal aqdam, surga di bawah telapak kaki ibu. Karasanya sabil atuh nu paling paur ai kuburan batur di jugjug, ai kuburan batur di teang, eta kuburan indung sorangan hareupeun buruan nepi ka tutungulna geus ka mana karep, nepi ka bala bebeakan sing mikir atuh ai kuburan batur dibersihan, ai kuburan kolot diarantep. Ya ceramahkeun ada asli teh Pak. Bener. Heuh lamun asli geura tarobat atuh. Loyun anger wae ka kolot teh. Toong nu ngaran kolot, ibu baheula hareeng, aya kolot ninggalkeun anak hareeng henteu, kajeun gawe reureuh heula. Kajeun aya kasibukan cicing heula, gek diuk gigireun anak, diusapan, ditatap jeung diusap, eueuh duit keur ka puskesmas, eueuh duit ka rumah sakit, nyieun ubar sasoranganan, bari dokter nu mana nu ngomongkeun budak hareeng diubaran ku cai uyah. Nyieun cai bus uyah kompres karena sirahna bari dipapagahan di harewosan, nyai hampura emak. Lain teu hayang nyai dibawa ke rumah sakit, lain teu hayang nyai kudu sehat deui, dalah ti mana emak jelema sangsara jeung teu boga, hampura emak kolot ngaragrageun darajat hareupeun anak lantaran teu bisa nyugemakeun ka hayang anak. Iraha ibu minta hampura ka kolot, pedah ibu teu bisa nganyugemakeun nu ngaran kolot, jarang aya anak nu kitu. Inung hiji budak 7 nu 7 kapiara, nu 7 ngariung hayang miara inung nu hiji, di mana aya carita kahartos. Budak urang budak batur make sepeda, budak urang henteu
budak batur make motor, budak urang henteu balik sakola dipapageun ku ibu, nyai hampura emak kade nya maneh tadi sirik mah sirik jelema teu boga ulah yang jiga batur, emak mah teu boga deuk nganyuk-nganyuk ka mana, emak mah jadi panghinaan batur, loba indung nyuuh ka anakna lantaran nyeri hate ku kasangsaraan dirina tapi nyugemakeun hayang kanu ngaran anakna. Bener. Madak di dia aya budak ABG ulah katipu ku cinta palsu, sabenerna cinta anu sajati tah cinta ayah dan ibu. Asli. Inung mah tara loba tatanya geus dahar acan disiapkeun. Nyai keur dahar tah sanguna. Coba ka bogoh, udah makan belum? Teu ngirim beas-beasna acan. Sedih anjir atuh da. Heuh barudak ayeuna eta ku gampang kagodana Pak. Inung mah nyai geura sare disadiakeun jeung kasurna. Nyai geura tuang disadiakeun jeung deungeunana. Kabogoh ukur loba tatanya kuat asa kasanjung irung. Pret. Sabab poe ayeuna loba anak anu doraka ka inung lantaran dicare ku inung melaan kabogohna. Bari picilakaeun. Inung mah hariwang anak diajak ulin ku lalaki teu heubuk. Reka mana maneh nyai ka Pangandaran mamah jeung ka Bogoh entong. Wah mamah mah teu gaul. Pira dua poe atuh mamah entong. Kolot saking ku keung geus kabayang di ditu paduduaan deuk naon. Oh cicing deuk ngoja aja. Eta geuning ngalaman eta geuning. Ieu geuning nu ngojai baheula teh. Oh kitu eta teh Bu. Oh. Wayahna lamun kuring keur ngomong ulah ibu nyarita juga pangi matak lamun rumasa leuwih hade kieu gerakan ulah aya bener tak al jannatu tahta al aqdam surga di bawah telapak bahkan Nabi Muhammad dicarek Pak pan kita pang repot-repotna kahirupan di akhirat itu Nabi Muhammad. Repot naon? Repot neangan umatna. Ya Allah, mana umat kami? Ya Allah, mana umat kami? Padahal Nabi teh geus dijijingkeun dina singgasana sawarga, tapi keukeuh hatena nyantel ka umat. Mana umat kami? Mana umat kami? Ceuk Allah teh tuh umat anjeun Muhammad keur disiksa. Nepi ka bebelaan turun patina singgasanana hayang melaan umatna. Pejabat ayeuna geus sisingna kursi eueuh nu turun ka rakyat bari beas mahal. Ari heueuh atuh. Nabi teh anggape geus cicing di singgasana anu matak pika ngeunaheun nepi ka turun tina korsina neangan umat anu katalangsara disiksa. Mana umat kami? Ya Allah kunaon beuti siksa ieu umat kami? Boga dosa Muhammad. Dosa naon? Ieu ya Allah pan sapaat aya di abdi. Heuh sok bere sapaat ku anjeun. Ternyata urang teh butuh sapaat Nabi. Engke teh ngageroan Pak. Ya Muhammad, ya Rasul, abdi butuh sapaat. Naon cirina jelema bakal menang sapaat? Salat. Jadi salat urang teh sinyal keur Nabi. Kasus nu ka dieu, nah ieu ya Allah, nah ieu disiksa. Ah wayahna ieu mah geus boga pamajikan tapi beger keneh. Yai. Pan umat kami beres sapaat pek bae aya disaeun 2 kali mah syahadat mah. Beres sapaat ngan wayahna Muhammad eureun mere sapaat ka mangkeluk ieu. Tah mangkeluk ieu saha? Jelema nu gareng patut ka inung bapana dianggap dosa panggede-gedena nepi ka sapaat teu meunang. Aduh, matak salat urang, zakat urang, saum urang entong legeg teuing goreng patut ka kolot mah beak tah. Matak abdi mah minta doa karati batur batur mah bori do buah henteu ngadoakeun urang. Inung bapa kuring nu ridho mah cinta mah doakeun abdi rek amana maneh ka Purwakarta balikna ka mana? Ka mana teh? Bojong Malaka, tuluy engke penting ka mana? Ka KBB. Heuh cenah ku mah didoakeun maneh sing hasil. Bandungan Pak ayeuna teu percaya. Bandungan. Beres ti dieu bubar ti dieu bakal aya nu ngudag ceuk abdi. Biasana mah teh dus ongko, amplop ongko biasana. Ngan lamun nepi ka lamun ti dieu henteu kitu, lain doa inung abdi teu diijabah, nu puguh mah panitia teu persiapan. Nggak usah orang nuka dua tuh setengah. Astagfirullahaladzim jam nu orang nu nempo orang
naon urusan jeung ibu. Poin kedua. Salatna ditolak, saumna ditolak, zakatna ditolak, ibadahna ditolak. Wayahna keur saha eta? Pamajikan goreng patut ka salakina. Tenang Pak, tenang. Rada atoh bapak-bapak mah. Bari kieu na hatena lembok. Jadi ayeuna ibu wangsul ti dieu supaya urang boga dosa ka salaki beak. Datang sakedeun deui eta Ramadan Salasa. Geus ti inung teh ka salaki sujud teh. Nya dalam arti sujud lain sujud gitu. Minta hampura. Pubar ti dia teh langsung aya. Cek salaki ibu teh kunaon ai mamah balik pengajian jadi lebay. Ramadan. Tah kitu. Anak boga surga di indung bapana, lalaki boga surga di indung bapana, ibu boga surga di salakina. Kartos. Mata lamun urang dititah kaum lalaki dititah ku indung, gugu indung. Lamun ibu dititah ku indung jeung dititah ku salaki, gugu heula salaki. Tak ieu kolot pi surgaeun. Naha apan ibu kitu teh didikan kolotna. Kerennya Islam. Otak wayahna balik usaha salaki papageun lawang pantau. Ieu teh kudu lentong. Cicing heula. Salaki datang teh cek ibu teh geuning bapana lentong itu lentong. Geuning bapana sumping, nya mah, aduh bapak teh capek, cokot tisu, lapan heula kesangna. Bapak mangga gara cicing dina bang barung gek diu, sapatuna angkat, laan ku ibu sapatuna. Kaos kakina porosotkeun, ulah coba-coba nyebutkeun, bau terasi, nah kana duitna beuki. Cokot cai ku ibu nu tiis keun bae tong make gula diinum ku salaki karasa amis jeung kareueut ternyata nu amis lain gulana nu amis budi ibu ka salakina suntangan ibu ka caroge sanajan ku batur mah dihina jeung diledek deuk saha nu ngahargaan salaki urang lamun lain diri urang bapana hapunten izin abdi tuh tungtun ka zaman bapak beli bade ka zaman ieu andukna ieu odolna ieu sabuna geblus ka cai tungguan ku ibu entong ngablu keluar ti zaman ieu sarung ieu kameja ieu kopiah kebutkeun ku ibu sajadah bapakeun bae teu ka masjid ge datos kaberangan sok netepan di dieu dekul salaki salat beres salat ibu ngintip ti tukang nah geus teu kuat nahan cai panon anu ngeyemeng nempo salaki capelung seri putunu ternyata dina hate melaan ibu kuliwed ka hareup bapak nyuuh ibu teh bapana hapunten jisim abdi capelung seri putunu geuning bapak melaan jisim abdi hapunten ieu ceramah jero teuing ditempotina kiceupna eueuh nu kitu eueuh hiji acan eueuh laras Pak tempo teu kudu ibu nu ngaku ditempo ge eueuh hatena teh malang Pak bari ngomongna kieu ya kikituan teuing asli tah biasana mah salaki datang teh nagok menang duit teh tah ieu merekna tah cek salaki teh boro-boro make jeung duit segala rupa teh lain cai heula aduh zaman kieu mah cai ge ku duit mane mah teu ngarti-ngarti jadi salaki teh Senin Bang Emok Salasa MBK Rebo PNPM wah capek tapi ibu oke berbuat gitu ka salaki tapi keur salaki nu kumaha heula tah eta mah bapak juga hayang balik lalaki nu kumaha lalaki nu ngarti nu surti kana pangabutuh pamajikan hayang dangda hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang sakinah resikoan beres eleh euy hayang geulis dandanan hayang jongjon rasikoan hayang nurut contoh lalaki mangan segitu-gitu nah tugasnya aduh ai geulis hayang ai lipstik geus dicokelan ku bilik
atuh hasilnya kieu we pias. Mah gera nyangu tabeasna, mah gera masak tapasakeunana, mah gera ibak ya sabun seungitna, mah di parfum tah parfumna. Ini tugas lalaki. Urang curiga bubar pengajian bakal silih cakar. Ari sare hayang jeung nu seungit, ai pamajikan mandi ku sabun gandu. Paingan asa hees jeung domba Garut atuh. Ibu adalah makmum, lalaki adalah imam. Sedangkan makmum kumacek imam. Imam tanggung jawab, ibu lebih tanggung jawab. Imam bager, ibu lebih bager. Imam soleh, ibu lebih soleh. Anu kudu ngahudangkeun teh lain ibu, bapak mah mah gugah bade sahur mah ka dapur bapak geus nyangu, mah gerak ka kamar bapak geus meresan kasur, mah ka bumi bapak geus ngepel, mah ibu teh ratu pan, mah ka cai tuh WC tos nyampak cai geus aya, mah geura tuang tah ieu ku bapak tos mamasakeun, mah geura calik tah ratu we gimana we ratu gitu. Tapi ibu mah hiji tugasna ida amartaha atau atka, di mana dititah kudu patuh, mah wayahna nyangu teh mamah, mah wayahna ngepel teh mamah. Bieu mah ngadengkeun ceramah, bapak-bapak ngagebeg rada gelo anjir kan. Kudu ngepel, kudu nyangu, kudu ngawar rada gelo. Nah, ai palah dibalikeun, ibu jadi pan ida amartaha atau atka, di mana dititah ku salaki wajib patuh. Surga teh aya di salaki, jadi lamun ibu dititah ku salaki patuh, inilah nilai surga. Mah wayahna ada ngepel itu tugas bapak, ngan bapak rek miwarang mama, tong entong ger ngepel, mah ngumbah wadah, mah nyeuseuh, mah piara budak, mah ka kamar beresan tuh tempat sare beresan. Hiji tugas ibu patuh. Sok kayaknya surak deui sok. Balen saimbang. 2, 3. Salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, sapanjang dulur goreng jeung dulur. Wayahna bisi urang pernah goreng jeung dulur. Sabab Allah moal ngahampura dosa jelema sameme eta jelema dihampura ku papada jelema. Matak ayeuna teh urang teh minta hampura ka dulur, hampura kitu nya urang baheula pernah ngahoak, pernah nyentak, pernah ngaledek maneh. Hampuranya sakedeung di Ramadan, hampura urang silipu barkeun dosa. Maka puasana jongjon, ibadahna lekat, bedituna amalna tumplek wa. Nah, geus silih bebaskeun. Mau teu poe isukan. Tatangga can bere hampura, Allah moal ngahampura sameme eta jelema dihampura ku papada jelema. Abot nyanyian dosa ka jelema mah nya berat. Kamari geuning tina partai politik geuning nya kamari sok aya geuning papaseaan nu Anis asa aing pang Anisna, nu Prabowo asa aing pang Prabowona, nu Ganjar Pranowo asa aing pang Ganyarna nya. Padahal mah kitu keneh Prabowo ayeuna geus jadi cenah Pak jug bisi aya pendukungna telepon, Pak Presiden di sini ada yang meninggal, tolong dong pangtahlilankeun. Jawaban Prabowo simpel, sorry ye. Mending we ka ustad deukeut deuk tutah tita mah Pak Ustad aya nu maot pangtahlilkeun, ustad eta wani, oke gas. Nu Anis tong pang asa Anisna, Prabowo tong asa pang Prabowona, nu Ganjar tong asa pang Ganjarna. Anguran urang teh politik mah tah politik rakyat anu ngeunaheun. Politik rakyat mah geunah nu Anis, nu Prabowo ngawangkong we tiluanana. Nah, cenah maneh bet Anis hayang jiga Jakarta. Ari maneh di mana? Di Bojong Malaka. Ari ieu cing teh nu saurang Prabowo mah cenah Prabowo. Nah, karunya 3 kali keok wae. Berarti Indonesia teh nganut paham karunya menang. Ari ieu nu saurang abdi mah cenah Ganjar Pranowo, naha dewasa jeung koloteun. Naon ciri-cirina? Huisan kabeh. Ini politik rakyat keren, Pak. Pasea henteu sabab nempo tina awakna, tempo tina karunyana. Nu sok pasea mah politik nu di luhur, nu elit sabab mereka punya kepentingan. Urang mah rakyat teu penting-penting amat.
anger ya nu penting mah ustad nu deket RW RT bener ibu mata kudu barale ka RT teh atuh lain ieu mah manehna teh geus beunghar kongkorong boga gelang boga gedong sigrong mobil mewah RT disarekan RT teh eucreug cita kunaon ibu nyarekan RT geuleuh cenah batur meunang BLT aing henteu bari si eta teh kongkorongna panjang geulangna loba hartana naker meuni butuh BLT Gusti nu agung teu bersyukur tina kabeungharan teu bersyukur tina kabeungharan kuduna mah lain kitu kongkorong boga gelang boga imah lega sawah aya heg meunang protes ka RT hampuranya emak mah lain deuk nanaon deuk ngomong bisi salah mere pan emak mah lain deuk sombong gedong boga sawah aya budak sarakola ieu ge kongkorong aya wayahna ku emak moal ditampa pangmikeunkeun ka rakyat anu butuheunana ta eta nu baleg mah ngandanya ge ibu keprok eueuh nu kitu eueuh make jeung nyebutna ge jempe RT jempe RT cenah jempe emak menang jempe teu nya Pak Jokowi cerdas ditapelan we pantona rumah ini dapat bantuan pan wirang bari imah gedong ngerasa dari tempelan abdi ge meunang borok dipake jajan Pak 600 lumayan geuning nya borok dipake jajan ai beta kurumu itu RT deuk naon eta ieu cenah imah ustad cenah deuk tempelan meunang alah cinta bikeun ka tatangga bikeun embung wirang naonna cenah bikeun eta tempelna ka ditu lain cenah ari ustad kumaha duit nembe teu eta na tempelkeun ka ditu cenah wayahna eta ngaguguk ustad sia teh ustad aing teh tempelkeun ka imah saha we beuk ka didinya mata ayeuna teh aya nu mariksa ti desa teh cenah bener cenah ustad nu hade cenah naha eueuh tempelan padahal geus diamankeun di imah batur nepi ka kitu ustadna nya henteu ketang dongeng wadul eta henteu teu narima sing sumpah tilu tah Pak wayahna tilu da urang teh nya ge geus jalebroki hadeupeun kolot mah dianggap bolonnya laras teh Pak bisi di aya DKM aya RW aya RT heuh urang teh kolot anger hadeupeun kolot mah bolon abdi ge ustad jeung batur anger hadeupeun kolot mah budak geura salat ke cinta mah karek ke jam 4:30 tong telat sok geura salat engke cinta sagedeung deui beureun arah keur sasapoe ai pas peureum teh baru juk inget jam 5 abdi beletuk teh teh kolot kos lain ustadnya salat wayah kieu wah aduh eta abdi tuturubun mah cing teh ari emak entok sok mamawa ustad sedih lah tuh cerah ai kabatur jiga nu heuh tepat waktu ai maneh cenah jam 5 cing teh jempe ieu cinta tatangga kumaha mun ngadengeu berarti nyage ustad Pak keukeuh hareupeun kolot mah bolon tanya mun di dieu aya kades anger hareupeun kolot mah bolon juk isuk tepungan kolot di papagahan kade maneh teh kades sing nyaah ka rakyat sing eucreug ka rakyat sing wawuh ka rakyat lamun teu kitu ngera-ngera emak bener tuh Pak mata keukeuh pangbalikan urang adalah indung jeung bapa urang mata ulah salah lamun urang curhat ka saha ka indung ayeuna mungkin indung urang geus eueuh sono hayang mencetan kolot sono hayang ngaragap kolot sono hayang mereka kolot sono hayang nyuuh ka kolot sono hayang ngomong kasusah ka kolot sono hayang bercerita jeung kolot tapi indungna geus eueuh wayahna ukur bisa nyeri hate nepi samet ayeuna bener mata ka kolot atuh kudu kumaha ibu mangkana rek Ramadan ya urang ka kolot can minta hampura bari kolot geus eueuh kudu kumaha tuluikeun jejak lampah kolot anu hade kolot sok barang bere tuluikeun ku ibu atas nama kolot ta eta bikeun Quran ka yatim bikeun Quran ka miskin titipkeun Quran di masjid ieu kitu abdi bade infak atas nama sepuh abdi geus tong loba dongeng teuneun macana batur ngartina batur nincak sajadahna batur kuring yakin Allah Maha Adil dikocorkeun pahalana tina kasolehan anak lantaran didikan nu jadi indung bapana bener kainu bapak kadua kasalaki wayahna lamun ayeuna ieu Ramadan mah loba godaan jeung salaki teh ibu sok loba pahereng jeung pasea geuning nya nyaho abdi oge nyaho teu kudu tina kiceupna ge ka ciri atuh
nyaho wayahna teh wayahna. Jadi ayeuna teh salaki teh langsung tangkep ku ibu geus ditangkep teh ayah gitu hampurannya sakedeung deui rek sakedeung deui rek Ramadan gitu mangkaning surga abdi teh aya di ayah ridhoan nyayahnya gitu atuh dek alusna ibu dek hadena ibu dek salat ibu lalaki teh ridho anger ibu moal meunang taladang salat ladang nanaon ge salaki Arjuna keur ibu pasugane pabubar ti dieu teh ngahargaan salakina atuh lain ya amit-amit Gusti. Nah apan duit pamere salaki bener Bu duit teh dibikeun ka ibu benernya mah tah keur rasiko tawayahna mun duit ti salaki pake dangdan ge keur duit ti salaki berarti pake dangdan ge keur bener teh teh da urang mah nyahoana ge duitna ti salaki dangdan mah keur batur mana bukti kauleman jiga ratu di imah mah Gusti jiga babu komo di kamar jiga hantu eta ku sagala dipake beungeut make pupur panon make bonteng bibir make tomat kuat asa ngeukepan jus atuh da mata sing hade asa laki katilu sing hade jeung dulur ulah dulur urang beunghar dihargaan dulur miskin teu dihargaan tong sok kitu terakhir bungahna urang mapag Ramadan kunaon mage jeung bumah lantaran Allah deuk mupus dosa setiap manusia ngan Allah boga janji moal dipupus sapanjang hiji goreng patut ka indung ka bapa kadua goreng patut ka salaki katilu goreng patut kanu jadi dulur tah bebaskeun perkara eta Ramadan datang kakara Allah ngahampura urang lantaran manusia jeung manusia geus bisa silih hampura hiji tah nu terakhir pisan Ramadan teh bungah matak kusabab bungah urang kudu mikir jelema miskin jelema yatim deuk bungah kumaha si miskin deuk bungah kumaha si yatim harta mungkin ibu nyekelan duit 1 juta mungkin kuring mungkin nyekelan lamun poe ayeuna bener-bener kabungahkeun kuring ieu misalkan ieu kuring tina 1 juta kaluarkeun 25.000 gunukeun bikeun ka yatim bikeun ka miskin datang Ramadan si miskin paruasana jongjon si yatim paruasana jongjon geus teu mikiran mulung geus teu mikiran usaha nah aya pamere ti urang ieu teh kabungah urang kudu ditapelkeun ka si miskin ka si yatim ngan lamun teu kitu-kitu acan tina 1 juta 25 maka 25 nyalametkeun 875 ngan lamun 25 teu dikaluarkeun maka hampura nu 875 jadi bibit rurujit jadi panyakit bikeun ka anak bakal baung bikeun ka pamajikan bakal harak dituang ku bapa wayahna 10 tahun teu kaluar zakatna tina angka 1 juta hampura rumah sakit mana rek diungahan bakal gering panungtungnakeun mata daripada kitu mending tina 1 juta kaluarkeun 25 artina geus nyalametkeun 875 mun ieu nu hadir aya 300 jelema tarohlah 300 jelema kali 10.000 geus 3 juta Pak 3 juta beulikeun kana biasa 10 karungan tinggal badami jeung RT badami jeung RW sahanya anu bisi teu nyangu engke cenah ngarah jongjon cenah yatimna miskinna bikeunan sabulan camplong si eta puasa lantaran teu mikiran ekonomi lamun teu kitu-kitu acan naon hartina puasa nahan lapar jeung dahaga lamun urang teu peduli kanu lapar kanu dahaga sok bisa arek abdi ge sok adek moal nya sieuneun dibawa buti ieu arek sok urang oge siap ada KM sok sallallahu cicing tong nempo Muhammad mana sorbana sallallahu kumaha ibu masalah ya Pak sallallahu bari sholawatan sallallahu alaihi wasallam
lajeng itu baru dak marawis lajeng Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Anta samsun, anta badrun, anta nurul fawqa nuri, anta iksi wal anta misbahul suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. hari Ramadan teh Salasa berarti Senin tah pasihkeun atuh teu keuna kajompo bikin ka yatim atuh mau dibawa ku abdi da abdi ge moal urang dieu we kop urang sakedar nyontoan sieun dosa teuing kobatur tah bagur ai urang pedit meureuceuk ibu teh manehna oge tah kitu ai gitu maka pada KM PR mah kewe etang teangan lingkungan ieu nu yatim anterkeun atuh bisi aya anu teu boga beas bikeun Ramadan teh jongjong pan kitu lain papatah nabi teh heunaha atuh nepi ka karek ayeuna teh heueuh nya matak bahasa mimiti ge apal sedekah tapi naha yatim miskin diarantep apal tahajud unggal penting hees wae bisa nanti ukur nyalahkeun batur we hakikatna mah kasalahan mah tah aya di awak urang sorangan. Ibu hapunten Bapak DKM Bapak sadayana ibu-ibu sadayana hapunten nya ti dipiri sim kuring sakedap deui Salasa insyaallah urang teh kumacek nagarapan urang mah nya insyaallah dinten Salasa ngajalankeun ibadah saum muga-muga urang Balungbang Timur ulah aya kasalahan naon-naon malah mandar ka dituna sing lowong hate bisi ibu ngomongkeun abdi bisi abdi nyigeung ibu urang pada mukakeun lautan hampura sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun nu ninggali nu dipamri hampura nu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fi sabilil haq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.